Jeung geus di mana eta loba balanjaanna? Ece teh tadi teh ka ditu ka bapak, ai teh di jalan teh meni pada ngagorowan tuh tingali nong. Aya mere mukena ka ece teh nya. Padahal lebaran mah geusan. Tuh tingali menang 2 setel. Mukena oge. Uluh. Tuh aya mere kue nong milik mah di mana we nya? Ece meni marema. Heeh, ece teh lempang teh lengo tadi teh nya, ece teh jalan-jalan isuk-isuk teh. Ai balik. Heeh, ai balik tingali ieu angkaribung segala dibawa. Alhamdulillah nong. Milik mah di mana we? Heeh, ece ai liar mah. Heeh, tak kitu jelema mah kudu liar teh nya nong nya. Ulah ngok-ngok wae di imah. Heeh, ngaringkok emang teh teu boga naon. Ya. Palingan ece teh tadi teh sinarieun tas salat subuh teh. Asa hayang kaluar cek ece teh nya. Heeh. Sing horeng mah ieu we meureunnan ece teh rek aya milik. Heeh. Daun naon ece tah? Heuh, tinggal anu mere daun salam ya babaskeun we ku ece teh naon we lah ece mah. Ece menta apa aya nu mere ieu teh? Mere banyak ucu menta nyapir meureun menta mah. Bisi menta-menta mene. Tingali naon ieu ge. Ece tong menta-menta ece tomat. Ge amit-amit eta mah teu ece mah jag-jag keneh. Eta mah jiga dinu tahlil. Tuh tingali naon ieu teh segala aya susu naon. Teuing tuh aya kue. Heeh, da milik meureun naon. Heeh nya. Ah ieu tuh bala-bala tingali astagfirullahaladzim. Nepi ka bala-bala diasupkeun. Duit 20.000 deh. Oh, alhamdulillah. 50 kata. Segala naon ieu paniti, aya nu mere paniti. Sugan teh emas. Aya nu mere paniti naon. Alhamdulillah. Ece meni balager nya ce. Heeh, alhamdulillah. Dulur teh. Dulur mah balager ece. Da ece na ge bager soalna nong.